Alhamdulillah wa syukrulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad manallahu 'alal mu'minin idh ba'atsa fihim rasulam min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Estu Allah parantos maparin karunia nu ageng ka jalma-jalma mukmin nalika Allah ngutus di kalangan maranehna rasulan saurang rasul min anfusihim ti diri maranehna yatlu alaihim ayatihi rasul macakeun ayat-ayat Allah wa yuzakkihim jeung nyucikeun maranehna wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah sarta rasul ngajarkeun kitab jeung hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin jeung estu kayaan samemehna mah maranehna aya dina kasasaran anu nyata. Agama nu ku Allah dilungsurkeun taya sanes pikeun memeres hirup manusia. Sateu acan Quran dilungsurkeun, sateu acan Muhammad diangkat jadi rasul, agama parantos aya. Aya majusi, aya sobiin, agama-agama pamusyrikan, tapi nyatana teu tiasa mereskeun hirup, malah awut-awutan. Lajeng atuh agama samawi aya, Yahudi, Nasrani, kitabna Taurat, Injil aya. Mung direkayasa, dirobah, dicampur ku hasil pikiran jeung rasa manusia. Akhirna jadi ruksak. Nyatana ku ieu oge teu bisa mereskeun. Ya Allah ngalungsurkeun Al-Qur'an, ngutus rasul pikeun memeres teh. Upami diibaratkeun mah agama teh alat pikeun memeres hirup. Ku agama ti Allah asal tong direkayasa. Namung sapertos kapungkur Yahudi jeung Nasara alat pikeun memeresna diruksa. Nya moal berhasil upama alatna diruksa. Eta agama teh. Kumari kitu upami hoyong beres hirup kedah ku agama Allah, agamana kedah dijaga. Ulah dugi ka diruksa. Kalawan rasul ngagunakeun 3 pola. Keku pola nu ieu tah. Rasul berhasil memeres umat teh.
Jadi sahabai anu boga karep memeres hirup ku agama tapi polana beda jeung Rasul, ieu teh rada ipis harapan pikeun nepi kana nu dimaksud. Naon bae pola nu dilaksanakeun ku Rasul teh? Kahiji pola tilawah, kadua pola tazkiyah, katilu pola taklim. Takutilu pola ieu Rasul berhasil teh. Sok sanaos nu palalinter maloba. Tapi upama polana beda sareng pola Rasul mah ieu teh rada ipis harapan teh. Naon margina? Margi ari Rasul mah pan dibimbing ku wahyu, dibimbing ku Allah nu maha pintar. Nu mawi pola nu teh parantos pas pisan. Kahiji pola tilawah. Tilawah teh maca dipraktekeun. Maca lajeng diperagakeun. Nu mawi umat henteu hese nuturkeunana. Nu kitu disebat tilawah. Ari tarjamah anu gamblangna mah diurang, tilawah diartikeun maca. Tilawatul Quran, maca Al-Quran. Da qiraah oge maca. Ngan ari tilawah mah maca bari dituturkeun ku amal, dipraktekeun. Tina kecap tala yatlu tilawatan asal hartina nuturkeun. Seperti dina Quran surat As-Samsu, wasyamsi waduhaha wal qamari idza talaha. Perhatikeun panon poe nalika caangna, perhatikeun bulan nalika nuturkeun. Jadi tala yatlu tilawatan teh nuturkeun. Lajeng digunakeun kecap ieu kana maca Quran. Dina hartos baca tuturkeun ku amal, dipraktekeun. Nu mawi para sahabat mah pamina teh mah 10 ayat dibaca teras dikaji diamalkeun. Neme tambah gitu. Jadi dina pola ieu mah teu kedah gurung-gusuh. Keun we teu kagungan target 1 juj 2 juj ge. Margi da pola ieu mah teu tiasa gurung-gusuh. Kedah dibaca, kaharti diamalkeun. Margi bade ngamalkeun kumaha ari teu ngarti. Najan hafal tapi teu ngarti moal bisa ngamalkeunana. Para wargi sadayana, contoh bae. Rasul diparentah pikeun ngadegeun salat. Aqimus sholata, aradegeun salat. Rasul ku anjeun can ngalaksanakeun. Margi teu can aya petunjuk pelaksanaan. Teu can uninga kumaha prak-prakanana. Lamun jolder we ngamalkeun pasti salah. Numai Rasul ngantosan heula petunjuk pelaksanaan. Lajeng Allah ngutus malaikat Jibril pikeun mraktekeun salat. So Jibril ka Rasulullah, ya Muhammad kum. Ya Muhammad sok nangtung. Darwe Jibril teh mraktekeun salat. Neme bae Rasul uninga oh ieu salat teh. Neme Rasul ngalaksanakeun. Jadi naon nu dimaksud salat teh oh ieu ye. Tos kauninga kaharti neme dilaksanakeun loyog sareng tujuan aya.
Numawi upami urang maca Al-Quran lajeng meraktekkeun bari urang can ngarti can nyaho kana maksud eta ayatnya moal beres. Tanu mawi pola tilawah ieu. Jadi teu kedah guru gusuk saayat diungkap naon maknana kumaha mraktekeunana. Dina Quran surat At-Taghabun ayat nu pamungkas dawan Allah fa innama yasarnahu bilisanika la'allahum yatadzakkarun. Maka saestuna tayalian kami ngagampangkeun eta Quran ku bahasa anjeun Muhammad la'allahum yatadzakkarun sangkan jalma-jalma bisa nyokot pangajaran. Karaos ku urang maca Quran jeung maca hadis beda, leuwih gampang maca Quran. Ku kolot ku budak bisa, ku jalma iman jalma kafir bisa maca Quran. Padahal sastra anu sakitu luhur ngandung makna anu sakitu lega, tapi macana ku Allah ngahaja digampang. Tah teh diantara bukti mukjizat. Naon tujuanana? La'allahum yatadzakkarun sangkan manusia bisa nyokot pangajaran. Dina tafsir Ibnu Katsir diterangkeun naon nu dimaksud la'allahum yatadzakkarun teh la'allahum yatafahhamuna wa ya'malun, dua didinya. Sangkan jalma-jalma ngarti bertahap yatapahamun mah paham ngarti ngan nungtut teu sakaligus. Da mahamkeun mah langkung berat batan maca. Jadi maca langkung hampang meureun tibatan ngapalkeun. Ngapalkeun langkung hampang tibatan mahamkeun. Mahamkeun langkung hampang tibatan ngamalkeun. Ya gitu urutanna teh. Mun dibalik urutanana ngamalkeun malah lebih berat tibatan mahamkeun. Pan pirang-pirang nu geus ngarti ge bukti amalna mah teu aya. Jadi sanes urusan enteng ari ngamalkeun mah. Leres-leres kedah aya dorongan kekuatan iman. Lajeng upami dipatalikeun jeung kehusuan, ketenangan, da ieu mah kada lahir tina iman. Upami ngamalkeun nu jadi dasarna sanes iman anu kuat, ngan sakadar rasa ulah dosa teuing we ada moal beres beramalna ge. Contona we salat pan hayang geura geus. Maca teh pan rusuh. Hari beres sholat ngobrol setengah jam bisa. Hari beres sholat ngahuleng bisa parapat jam bisa. Tapi salat, nah itu goda nanti. Numawi ngalaksanakeun amal mah beramal mah kedah iman. Jadi ngamalkeun langkung berat tibatan mahamkeun. Mahamkeun langkung berat tibatan ngapalkeun. Da seueur nu apal tapi da teu ngarti. Aya dongeng dosen nugaskeun ka para mahasiswa pikeun maca satu buku. Tuluy we sabadari bere batas waktu dites mahasiswa teh. Nu ieu kieu nerangkeun, nu ieu kieu rupa-rupa. Ngan aya saurang tanu terakhir eta mah nerangkeun teh persis we saperti dina buku pisan. Nya dibere nilai teh A.
oh pangluhurna teu nilaina teh. Tuluy weh dosen teh nanya, ari maneh ngarti henteu menipas pisan. Nerangkeun teh sakumaha nu dina buku pisan. Ari maneh ngarti henteu da kitu. Cek eta mahasiswa teh henteu, pangna dibere nilai A ge sarua jeung kuring gitu. Jadi lain ngartina gitu. Nah gitu. Jadi mahamkeun memang lebih berat. Tibatan ngapalkeun. Para wargi sadaya nu mawi seueur apa tapi teu ngarti. Upami teu ngarti bade kumaha ngamalkeunana tan nu rada riweuh mah sumanget ngamalkeun ngarti henteu. Aya nu ngarti tapi teu sumanget ngamalkeunana gitu. Nu we dina kitab Tahdhibul Akhlaq diuningakeun anu bisa ngahalangan kana cahaya Islam teh aya 4 golongan. Lain hartina mareuman da cahaya Islam mah pareum ngan kahalangan. Da dina surat As-Saff oge diuningakeun yuriduna liyuthi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Maranehna boga karep hayang mareuman cahaya Allah ku baham-baham maranehna melalui ucapan, melalui kebohongan, melalui isu dan lain sebagainya. Geus rupa-rupa teh pan. Aya nu ngaisukeun Islam tinggaleuan aya. Malah kungsi aya sim kuring teh sanes dialog lah ngobrol. Bab salat ngangkat tingalina teh beakeun hujah. Mun da moal kuat hujah ari lain tina Quran Sunnah mah. Nya rada nyereng oge deui. Geus lah cenah tong utak-atik salat we hayo. Tingaleun batur mah geus nepi ka bulan ieu mah hayo we utak-atik salat gitu. Da inu kieu diantep tuman atuh da. Asakalian we ditunjuk pangtingaleunna mah jelema ieu gitu. Nah kumaha ka bulan teu salat teu bener subuh atuh. Tadi urang pan jigan heueuh eta teh. Itulah diantaranya biafwahihim itu. Nepi ka barudak-barudak ngora generasi muda Islam merasa tertinggal karena tidak mengikuti mereka. Padahal boga jalan sorangan. Matak pandes we itu da tinggalin dan nuturkeun. Tuh tuturkeun Amerika nu maju tuturkeun Jepang matak teu maju-maju. Nah apa nuturkeun? Ari nuturkeun mati tukang atuh. Nya angger tinggalin. Pantes jigan heueuh. Kita punya jalan sendiri. Tapi sakapeung mah gitu. Numai kualitas itu akan hancur ketika umat Islam generasinya tidak tahu apa yang disebut kemajuan menurut Islam itu. Tayana teh pan gitu. Acak-acakan menjadi nanti. Justru itu keinginan mereka. Malah seringkali mendapat pujian. Pujiannya teh timarahnya itu orang kafir. Inilah generasi muslim yang maju gitu Pak. Tungtungna teh jauh weh. Nah, itulah gambaran. Jadi lain cahayana anu pareum ngan seringkali kahalangan. Teh nu kudu disingraikeun teh. Kelompok atawa golongan nu ngahalangan cahaya Islam teh kahiji ya'lamun wala ya'malun. Kaum yang tahu tapi tidak terbukti dalam amal. Artinya pola tilawah teu dilaksanakeun. Nyaho ngan teu diamalkeun. Allah teh benu ide. Malahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dicana ku Jibril ditinggalikeun gambaran azab. Gambaran siksa di antarana aya jalma nu ngagoler lajeng ditinggang ku batu gede
sirahna teh brai we belah ngagulutuk batu teh tuluy we dicokot ku anu ninggangkeun teh eta sirah teh ngahiji deui geus kitu tinggang deui kitu we hayo siksaan teh taroskeun ku Rasul saha eta teh jalma nu boga ilmu penting sare beurang teu beramal jadi teu layak sirah kitu mah menang penghargaan menang nilai dah kitu margi nu ieu teh bisa ngahalangan kana cahaya Islam poek we jadina teh ngan sakadar keilmuan dina otak teh tapi teu jadi amal bahasa Rasul mah lam yuzawij hanajirahum bacaan-bacaan Quran itu ngan sakadar jadi bacaan tapi teu asup kana hate menambah kekuatan iman teu ningkatkeun kualitas iman bacaan teh lam yujawij hanajirahum nu mawi seueur jalma nu paralinter kana ilmu agama tapi kualitasna rendah pisan kualitasna terendah gampang terbawa arus taya nu kahiji nu jadi catatan teh anu kedah ku urang dipalihara sok urang baca urang amalkeun justru di situ kekuatan itu para wargi sadayana nya sakadar koreksi kenyataan kapan abring-abringan puluhan ribu bari meureup Allahu Akbar hangar we dengan teh naon nah itu gambaran mungkin nu dipika hariwang ku Rasul tos ngawujud yen umat Islam teh dimisilkeun ku Rasul jiga dahareun dina meja ke masing-masing berebut menurut selerana hidangan tuluy masing-masing nyokot dahareun tadi baris nyokot menurut selera menurut keinginan umat Islam loba tapi ngan sakadar jadi objek menurut selera mereka saur sahabat nah abdi sadaya dina waktu eta teh saeutik kumaha Rasul bal antum kasih malah aranjeun teh loba mayoritas ngan kualitasna saperti budak anu palid ku cai nu gede ngagunu loba budak teh tapi hampang teu berbobot ta eta nu diramalkeun ku Rasul hiji diantarana ya'lamun wala ya'malun nu mawi mengkaji Quran sok urang keureuy tong warajol hayang sajuj dua juj urang buktikeun heula kore kumaha eusina tuluy amalkeun nah eta tidinya membangun kualitas bereskeun hirup mah para wargi sadayana nu kadua qaumun ya'malun wala ya'lamun beramal tapi teu nyaho nu mawi amalna teh sesat jadina teh amal itu tidak sesuai nak ongko beramal tapi teu nyaho nu kudu dipigawe teh kumaha sabenerna teh nah gitu pan ieu mah seueur pisan dina salat teh pan namekat uninga teh gambaran dohir we nu ringkes kitu salat teh tapi prungna salat sesuai jeung nu dimaksud ku Quran tu kadang-kadang jalma tidak peduli anu penting mah asal salat teh pan kitu jadina teh teh periogi pengkajian nu mawi
pola nu kahiji pola tilawah baca sok ungkap naon eusina tuluy kumaha mraktekeunana. Para wargi sadayana jadi eta nu kahiji tah ngahaja simkuring ayeuna teh di mana-mana ngadugikeun ieu teh margi parantos kabuktosan jumlah seueur tapi tidak berkualitas katinggalna teh di mana itu naon penyebabna. Jadi katinggalna mah eta dan pola nu ieu parantos bergeser da pola ti Rasul mah kahiji pola tilawah baca lajeng ungkap geus ka hati prung amalkeun. Tumuy Sari Ibnu Katsir la'allahum yatafahamuna ngarti bertahap dan ngarti mate sakaligus waya malun jeung ngamalkeun kaharti amalkeun gitu. Itu pan langkung kuat napalna teh ari dipraktekeun mah para wargi sadayana tah upami urang hoyong nuturkeun Rasul coba pola nu ieu urang ikuti insyaallah baris ngawujud muslim yang berkualitas. Para wargi sadayana kitu pola tilawah teh. Boh maca Quran atawa maca hadis kore naon ieu eusina nah gitulah. Eta panginten anu langkung sae jadi teu gadah gurung gusuh mun tadarus ngariung der cobi ungkap ke kumaha ieu mraktekeun ngamalkeunana ayat ieu. Eta anu langkung sae itu dorongan simkuring mah margi ayeuna teh didorong hafad tahfidz nya sanes ulah mangga tapi langkung utami ngarti sangkan sayat-sayat tiasa wujud dina amal. Malihan simkuring sok ngadorong gitu tidak ari geus kolot hayang apal nambahan sasurat dah hese atuh ngarti-ngarti atuh. Kayak buktikeun dina amal dari kudu apal suratna mah hese geus kolot mah. Hayang nambahan sasurat teh ngapalkeun karek keder jo tukang kredit pan. Teu kaur atuh. Jo nu nagih. Geus rupa-rupa we. Nah itu gambaran. Para wargi sadayana kitu simkuring ngadorong di mana-mana keun belah dianggap ayeuna berbeda margi nu sanes keur ngadorong tahfidz. Nah simkuring ayeuna ngadorong teh sanes tahfidz tapi tafhim memahami lah. Para wargi sadayana janten membentuk kualitas melalui tilawah. Da Quran mapan sayat oge jero eusina teh. Komo sasurat, komo sajuz tak gitulah. Malihan aya ustad hanya ditarar ustad cenah hafal Quran teu. Ustad cenah apal 30 juz. Eta ustad bari ngumujeng bari nemongkeun tah ieu 30 juz. Quran atuh kari maca we. Ngan pertanyaanna ngarti henteu gitu. Jadi pan Quran mah tos aya tuh 30 juz. Tapi ngarti henteu. Aya anu nguningakeun anu menguasai kutubut tis'ah. Pada aring kesanana ya dina Bulughul Maram. Kitabna maloba ayeuna mah melalui eta we laptop ge. Brai we ngan ngarti henteu gitu. Tah eta malian simkuring ngantos ngadugikeun contoh. Idza waqa'a dubab fi syarabi ahadikum falyagmishu summa liyanzihu fa inna fi ahadi janahai hidaan wa fil akhari syifaan. Tah hadis tah sahih. Saur Rasul upama laleur keuna euteup kana inuman aranjeun teuleumkeun. Tuluy we piceun naonana
kade gelasna caina laleurna mangga we dileueut deui. Alasanana saur Rasul sabab dina jangjang nu sabelah aya panyakit di nu sabelahna deui aya penawar keur panyakit nu eta teuleumkeun bisi nu antel teh jangjang nu aya panyakita teuleumkeun sakalian jeung penawar. Para wargi sadayana kapan ieu teh hadis ke aya dina Kitabut Thaharah babul miyah naon atuh nu dimaksud da kitu kepatali jeung urusan kesehatan di antarana pan fikihna teh kudu aya usaha jeung upaya pikeun ngubaharan panyakit tah neuleumkeun teh pan eta. Jadi ada upaya untuk berobat, upaya pikeun diubar gitu. Tete jadi tina satu hadis pan maknana lega. Malah anu paling berkesan mah nalika simkuring ditaros nah ustad geus ngayakeun penelitian jangjang nu mana nu aya panyakitan jeung jiga kumaha panyakitna jiga kumaha penawarna nya simkuring ngajawab sudah gitu we puguh we dokter-dokter teh rada ruas. So dokter teh itu hasilnya seperti apa penyakitnya cek simkuring saya sudah teliti hadis itu sahih gitu. Nah, pada simkuring lain bidana. Tapi neuleumkeun laleur ieu lain peda geus nyaho penyakit jiga kumaha tapi iman Rasul bener tuh. Nah itu kekuatan itu lebih tibatan sekedar keilmuan. Taya diantawisna teh nu mawi simkuring sareng asatidah mun maca Quran babarengan teh diungkap kecap teh sanesna naon sangkan bisa menggali lebih dalam bisa kaharti jeung teu hese ngamalkeun tak kitu nya kitu deui hadis sok baca lajeng diungkap fiqhul hadis ngarah teu salah mahamkeun. Para wargi sadayana kitu tah pola nu kahiji pola tilawah. Itu insyaallah kan muncul kualitas umat. Kadua aya pola tazkiyah. Ieu mah da moaliren sapanjang hirup. Bahasa urang mah bebersih. Ari bebersih teh misahkeun nu kuduna misah nu dianggap kotor bersihkeun seperti daki tina kulit anu kitu teh bebersih diruruan teh seperti manganeuh tina tangkal dilaanan eta teh bebersih nu kitu teh bahasa Qur'ana tazkiyah. Jadi tazkiyah teh mensucikan bebersih nyata misahkeun nu kalotor seperti tina diri urang teh Pak kedah dibersihan ulah aya syirik kufur nifaq pan munafal teh salah eta teh motoran nu mawi dipisahkeun tamisahkeun syirik tina tauhid syirik tina jiwa urang tina akidah urang kitu disebut tazkiyah. Ari nyembah berhala mah moal ngilu make jeung ngayakeun sasajen tahunan moal tapi sakapeung unsur-unsur syirik aya pan ieu mah kedah bebersih teh teras. Dina kitab Majmu'atut Tauhid diuningakeun syirik dibagi 4 bagian. Syirik anu gede teh. Aya syirkun niyah, aya syirkut ta'ah,
aya syirkul dakwah, aya syirkul mahabbah. Jadi syirik akbar nu gede aya 4 bagian. Kahiji syirkun niyah, kadua syirkut ta'ah, katilu syirkut dakwah, kaopat syirkul mahabbah. Tah teh sakapeung teu karaos. Syirkun niyah syirik dina paniatan. Panieu teh parantos diuningakeun berulang malah dina Quran dina hadis. Niat kade kudu lillah. Malah Al-Bukhari dina nyusun hadis-hadis pangheulana nyantumkeun hadis bab niat. Innamal a'malu binniyat. Margi ke sakabeh nu diterangkeun ka itu rek bab wuduna, bab toharohna, salatna, saumna, muamalahna, dagangna, kabeh kadinya niat menentukan. Naon ari niat teh? Pan ibu oge osok teh mamatahan sing bener niat teh. Tuluy ditanya naon ibu ari niat teh? Heuh kitu we atuh. Meni loba tatanya. Naon ari niat teh? Pan kudu ikhlas, niat teh kudu bener, kudu lempeng. Nya naon ari niat teh? Sanyana mah datos ka harti eta teh ngan hese nerangkeunana. Ku bahasa mah ari niat teh tina kecap nawat. Ari nawat teh siki bini. Jadi niatna tina kecap nawat. Nawat teh siki bini. Lamun siki atawa binina alus, tangkalna alus, buahna alus. Tumbuhna teh. Lamun nawatna sikina binina gorengnya, tangkalna ge goreng, buahna goreng. Jadi moal aya amal anu gorengkeun bae asal niatna we alus sidik goreng. Moal bisa. Lamun nawatna alus, tangkalna alus, buahna alus. Pangna buahna alus teh margi nawatna alus. Keun bae maling oge dan niatna alus, manya ya maling niatna alus. Nya can ada ieu mah niatna ge bagikeun ka masjid, ka madrasah, pan. Jeung tarasa eutik merena ge. Ka masjid, ka madrasah teh 10 juta, 20 juta tuh ngabagieuna ge. Nya nu dibagikeunna mah ngan sabarapan kegedena mah ka imahna. Para wargi sadayana teu aya. Lamun niatna goreng, amalna goreng. Ya gitu we. Nu mawi ieu anu nangtukeun teh. Innamal a'malu binniyat. Sok urang lempengkeun. Kieu heulaana nih. Dina hadis riwayat Muslim diterangkeun nu maca Quran ahli qura teh ke ditanya dina poe kiamat. Karena saha anjeun maca Quran? Tuluy yang ngajawab laka karena anjeun ya Allah. Kumaha walerna teh kadzabta bohong. Anjeun maca Quran hayang disebut qori atawa qoriah terbaik. Tuluy yang menang piala disebut we juara. Ta eta teh ku anjeun geus katarima bareta heuh eta we pahalana. Entong menta ka kaula gitu pan eta tujuanna ge paniatan ge. Pasuhiba ala wajhihi summa ulqiya finnar. Gusur beungeutna gebruskeun we ka neraka. Nah cenah meuni kejem ari eta sora pamere saha. Pan eta teh sora teh papari nanti Allah. Geunaheun sora teh ti saha. Da pirang-pirang nu ku Allah dicabut sorana mah pan teu bisa nanaon. Tapi naha atuh anugerah ti Allah ieu
bet dipake karena nu sejen. Tah eta sakitu ge tos kahartos. Mejeuna mun Allah bendu teh. Tuluy deui anu infak ditanya, laka karena anjeun kadzab ta bohong. Hayang disebut jawadun berehan itu bageur. Ari eta harta teh ti saha? Kapan sagala nu nyampak di bumi teh kagungan Allah. Harta teh kagungan Allah. Tuluy bae dipetakeun, dibikeun tapi teu karena Allah. Pan eta teh matak teu geunah. Nah jadi kanu sejen, nah gitu. Jika ibu dibere napakah ku caroge tapi bet serong atuh. Pan eta teh pika nyerieun. Mejeuna we pasuhiba ala wajhihi summa ulqiya finnar. Sami ye nasibna teh. Malah aya anu berjuang nepi ka maut. Ditanya, laka karena anjeun kadzab ta bohong, hayang disebut pahlawan. Pan eta geus disebut bareto, eta we ganjaranna. Sami oge kapan awak ti saha, boga tanaga ti saha. Tapi naha bet karena nu sejen. Tah kitu urang bebenah. Keun we da bertahap ari beberes mah henteu sakaligus urang meresan akidah. Urang lempengkeun niat, urang usahakeun lah. Wajar sok aya mengkal-mengkol sautak saeutik mah ngantong tuluy kajongjonan urang balikeun dewe lillah. Para wargi sadayana kadua aya syirkut ta'ah, tah ieu teu karasa. Upami dina ngalaksanakeun ibadah lajeng urang narima aturan ibadah ka Allah tapi lain ti Allah. Aturan ibadah ka Allah meunang jelema ditarima diamalkeun ku urang dina ibadah ka Allah. Hartosna mengakui ada yang berwenang membuat aturan ibadah selain Allah. Pan ieu teh syirku ta'ah namina teh. Itu teh sakedi dina prak-prakan ibadah make cara-cara menang jelema. Dihijikeun, dicampurkeun. Jadi upami tinjauan nu tadi mah nalika orang mengakui ada aturan dalam ibadah nu meunang makhluk, artina orang mengakui ada yang berwenang selain Allah. Tanu kitu disebut syirkut ta'ah. Sirik dina kataatan. Ta ieu mah urang usahakeun ieu ge sarua we kitu da. Sakapeung mapan urang teh nganggap bener cek hawa nafsu, artinya mempertuhankan hawa nafsu. Wa minan nas mayat tahidu ilahahu hawahu. Di antara manusia anu ngajadikeun hawa nafsu sebagai Tuhan. Kieu benerna kieu alusnya cek hawa nafsu dina ibadah ka Allah. Ta eta teh karebet syirkut ta'ah. Aya deui kapan anu nganggap halus cek ulama anu, cek ulama anu, cek ulama anu. Bari ti Allah teu aya. Tuluy ku urang diamalkeun nya eta teh syirkut ta'ah. Marihan simkuring kamari nguningakeun. Upami aya pendapat ulama, kita menghargai pikiran orang. Tak urang teh painten itu dianggo perangkat pikeun mengetahui ketetapan yang ada dalam Quran Sunnah. Nya simkuring ngaibaratkeun kieu. Mun teh ya ulama Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Hanafi, Hambali jeung sajabana Imam As-Sauri dan lain sebagainya mohon maaf.
pendapat tak kurang dibaca dihargai nganuhunkeun tapi sok urang buka heula bilih ke urang salah merenahkeun. Mbah simkuring ada mah contoh mun urang di asongan kaleng da urang teh butuh cai susu di asongan kaleng opat kaleng rek ditarima kabeh rek ditolak kabeh rek ditarima saware urang butuh cai susu memeh ditarima memeh ditolak buka heula kaleng sabada dibuka ternyata cai susu kabehnya tarima pan eta diperlukeun ternyata nu eusi cai susu ngan 2 kaleng nu dua lainnya 2 meureun tarima ternyata lain cai susu kabehnya entong atuh tanu mawi eta saur Allah taya rujukan Quran Sunnah maka pendapat para ulama ku urang tarima sok urang buka urang akurkeun loyog jeung Quran tarima teu loyognya entong gitu margi simkuring sering ngadugikeun kapan mun urang maot teh lain balik ka ulama tapi ka Allah rek kumaha alasan dipayuneun Allah urang lamun urang beramal teu nganggo alasan nu ti Allah Quran jeung Sunnah para wargi sadayana ta urang sakedik-sakedik urang bebersih tina syirkut ta'ah sok urang bersihkeun urang laksanakeun murni we nu ti Allah nu didugikeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul teu wantun pisan kudu nambahan kudu melangkahi melebihi najan ngan sakedik oge nu mayu Rasul amanat kade tong aya tamahan-tamahan sabab sakabeh tamahan teh disebat bid'atun kulu bid'atin dolalah wa kulu dolalatin finnah tah teh sanesna ngajagi lajeng aya we ungkapankeun bae saeutik mah nya eta mimitina teh tuluy ke teh saeutik jadi we kang gedean wayahna we dejan saeutik urang lepaskeun dina raraga bebersih ulah dugika aya unsur-unsur syirkut ta'ah nya kitu deui ke aturan-aturan jalma kahayang jalma panitah jalma nu bertentangan sareng aturan Allah atong digugu da kitu pan saur Rasul dipiwarang ku Allah la ta'ata li makhluqin fi maksiatillah teu aya taat ka makhluk dina perkara maksiat ka Allah tah kitu jadi ke aya upaya-upaya tazkiyah tina unsur syirik kalebet dina syirkul dakwah ke kalebet kana syirkul mahabbah pilih aya patarosan urang cekapeun sakitulah bahasa nama sujud sahwi upami salat berjamaah kejadian di zaman Rasulullah salat nu kuduna 4 rakaat ngan 2 rakaat dah hilap Rasul teh diwartosan ku sahabat lajeng nambihan deui lajeng sujud sahwi ari sahabat sujud sahwi pan berjamaah nya cenah kapan nu hilapna ge Rasul imam makmum mah henteu sumuhun kitu nyontohanana jadi lain imam wungkul nu sujud sahwi teh da dina salat berjamaah nu eta jadi sareng makmum sujud sahwi teh pangna imam sujud sahwi teh hilap pangna imam sujud sahwi teh margi diwartosan ku makmum
pangna makmum wartosan teh makmum mah teu hilap gitu. Dari hilap sararea makmum sujud sahwi na. Jadi sararea we jeung makmumna sujud sahwi mah. Carana upami ngalaksanakeun sujud sahwi tiasa sadacan salam beres maca tahiyat langsung we sujud 2 kali seperti biasa namanya salam. Atanapi sabada salam teu sawios. Takbir sujud 2 kali lajeng salam. Jadi tiasa sadacan salam tiasa ge satos salam takbir sujud sahwi lajeng salam. Upami nuju calik tekedah langsung we pan sujud. Jadi tos salam pamina lajeng takbir langsung sujud 2 kali. Bagaimana cara mendidik anak supaya sholat di awal waktu? Ari ngadidik budak sangkan sholat di awal waktu kehelanan keun heula imah kanggo ngadidik sumanget tapi margi awal waktu itu bukan berarti lebih utama. Kayalah dalil-dalil contohna we pami dina nuju panas saur Nabi abridu tiskeun heula. Kedua pami salat isya lebih utama kawinakeun. Tapi lain hartina dina awal gorengkeun eta mah keur barudak macan paham lebah dinya mah. Tapi dina ngadidik budak sumanget salat heula. Dina awal waktu kahiji dina bentuk parentah. Wa'mur ahlaka bisolat. Kedua pami ayat 3 apa intanya 3 naonnya gambaran lah. Kahiji dina pola komando marentah. Kedua dina pola contoh uswah. Jadi lain nitah hungkul tapi dicontohan. Sebab sakabeung budak sok malik. Geus salat pan magi acan. Oh nya tuh. Nu alus mah jawaban indungna teh heupeut peureun aing atuh murid wae tuh. Jadi aya pola uswah. Jadi aya pola parentah, komando lah. Aya pola uswah sebagai guru. Lajeng aya pola keibuan atau kebapaan, asak tinimbangan, asak jeujeuhan. Nah gitu. Eta painten dina raraga ngusahakeun. Anapun ke buktina mah da nya. Henteu tiasa sebagaimana yang kita harapkan. Tapi najan henteu dina awal ngan budak henteu nepi ka ninggalkeun salat. Tapi orang usahakeun awal. Atas berusaha awal masukan tengah-tengah gitu. Najan akhir oge salat. Tapi usaha mah kedah tetap aya mung pola-pola nu tadi painten. Saena tantos upami pola uswah. Jadi lamun miwarang ka budak awal waktu teh margi ibu parantos melakukan awal waktu. Tapi ke kapayun panginten periogi di tamihan pemahaman mengenai fadilah sareng waktu, fadilah sareng jumlah sareng sajabina. Jadi bertahap lah insyaallah. Ngan kedah sabar margi didikan mah sanes dadakan. Perlu proses. Apa perbedaan antara nasib dan takdir? Dan mohon jelaskan ayat ieu teh ngajelaskeun teh rada sesah. Margi parantos muncul ungkapan seolah-olah sami aya nasib, takdir, qadar ya, takdir seolah-olah sami. Mun aya nu cilaka teh sing sabar da geus nasib.
aya di nu saurang mahkeun bae da geus kitu takdirna. Nah naon bedana nasib jeung takdir teh? Tah gitu. Ari nasib teh hartosna bagian. Tiap makhluk itu Allah menetapkan nasibnya masing-masing. Nasib. Seperti nasibna panon poe secara halusinasi berjalan ti wetan ka kulon. Itu halusinasi urang. Sapanjang panon poe dina nasibna beres. Nalika panon poe ngarobah nasibna berjalan ti kulon ka wetan hancur. Karena mengubah nasib. Nasibna maung dahar daging. Itu bagian yang ditetapkan. Domba karena jukut. Tuker we nasibna ruksak duanana. Maung atawa singa karena jukut, domba karena daging, dah paeh duanana gitu. Kenapa? Karena mengubah nasib. Ya bukan diubah nasib. Nasib untuk manusia itu hukum aturan. Ketika manusia mengubah nasibnya, hancur karena tidak mau diatur. Jadi orang mah nasib kudu dirubah. Jadi nasib itu bagian yang sudah ditetapkan selama berjalan pada nasibnya beres. Robah wetina nasibna rusak. Gitu. Numawi seur anu narjamakeun innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Nah diartikeun nasib eta. Nah gitu. Allah tidak akan mengubah satu keadaan pada nasib, maka itu bagian. Bagian untuk manusia itu agama. Itu yang ditetapkan oleh Allah. Nalika teu narima artinya mengubah nasib rusak jadinya. Tak gitulah nasib teh bagian. Mun dicontohkeun tatangkalan tomat, cengek, leunca, najan dina taneuh nu sarua naemer, tapi bijil buah beda. Rasa beda. Karena berjalan pada nasibnya masing-masing. Jadi akar tomat tidak menyerap zat gercengek. Najan ngahiji akarnya. Lamun tomat, tangkal tomat akarna menyerap zat gercengek ke bijil tomat lada. Nah itu berjalan dengan nasib. Begitu nasib teh. Bagian. Ngan diurang geus jadi bahasa sapopoe nasib teh. Mencilaka teh mun rugi. Eukeun bae da geus nasibna gitu. Eta teh da kumaha hese dibantah ngomong gitu teh. Da geus jadi bahasa urang. Tapi upami urang ngoreh makna yang sesungguhnya dari tadi. Ari takdir teh ukuran. Jadi bagian bagi semua makhluk itu ada ukuran-ukuranana tah. Diukurna teh bagianana teh nasibna. Ukuran umur, ukuran kekuatan. Pangdenge wae itu bi qadarin maklum. Nu disebut ngadenge jelema itu diukur ku Allah sakieu ye. Sabab mun leuwih ti dinya moal ngeunah hirup. Kekuatan mendengar teh. Nepi ka kutu wae gelut kadenge masare atuh. Nu tabrakan di Muhammad Toha kadenge atuh moal ngeunah hirup teh. Kenapa Allah batasi bi qadari maklum? Itu untuk kemaslahatan. Nomor itu lu ya diusahakan jadi bisa ngadenge anu teh dengan modal gede nyeta teh ngarobah ripuh ke hirup kitu mah. Moal ngeunah sare mah penciuman itu terbatas bi qadari maklum. Lamun nu jarau oge ka ambeu moal bisa dahar. Nah itu kan. Jadi Allah tuh menentukan kekuatan fisik, lengkah,
dan tidak ada ukuran yang paling diperlukan adalah ukuran-ukuran kebenaran hidup. Nah, ku Allah diatur. Leuwih we tina ukuran salah, gitu. Tah itu pan sanes rada hese itu dah narangkeunana. Itulah putusan ketetapan Allah disebut qada. Itu dari jadi putusan Allah, setiap makhluk itu ada batas-batas ukuran. Begitulah nasib masing-masing. Tak itu merenang. Teka hati baik, dah bongan nanyakeun itu. Nah, gitulah ngan inti nama manusia nasibnya adalah ad-din, agama. Fitratallah allati fatarana sa'ala tong dirobah. Mun dirobah rusak. Aya deui sopat. Dalam perjanjian harus patuh dan taat pada pimpinan. Bagaimana jika dalam keadaan bukan lingkungan jamiah? Aya ketaatan dalam lingkup-lingkup tersendiri. Contoh, ketaatan dalam lingkup rumah tangga. Kakolot kudu taat. Kolot nu mana gitu kan? Itu dalam lingkup rumah tangga, keluarga. Hari kanu sejen teu kudu da ieu mah lingkupna di dieu. Ke aya lingkup RT meureunana kudu taat ka RT nu mana? Oh, RT nu di dieu, dina ruang lingkupna jeung saterusna. Nah, begitu juga dalam urusan jamiah. Kita berada di jamiah mana? Persatuan Islam itu merupakan jamiah, wadah. Orang kudu taat ka ulil amri jamiah. Presiden itu ulil amri bagi seluruh rakyat Indonesia. Menteri Agama ulil amri bagi seluruh yang beragama. Nu mana agama nama. Nah, Persatuan Islam ketua umum itu adalah ulil amri bagi anggota Persatuan Islam. Ketua umum bagi satu organisasi itu adalah ulil amri bagi anggota organisasi itu. Tak itu ruang lingkup nanti. Jadi sakabe tuntutan ulil amri mun beda jeung aturan Allah entong dibubuk gitu najan tuntutan pemimpin di lingkungan organisasi jamiah. Jadi wajib taat selama pemimpin ketua umum di Persatuan Islam tidak melanggar Quran dan Sunnah. Ke aya dina bentuk amrun, ke aya dina bentuk kebijakan. Tangke pangitan ieu mah periogi aya daurah jamiah, mana yang harus ditaati, mana yang boleh. Nah gitu sarua ke ada aturan yang harus patuhi, ada kebijakan dan ada juga dalam bentuk arahan dan lain sebagainya. Gitu kan. Nah, grupina mah cekap sakitu we. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.